guys, welcome back to my channel bersama Mr. Encim terkece terbadai channel terburik se-Indonesia. Yuk, cap. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Jangan lupa di share sebanyak-banyaknya, oke? Dari Binjai. Siap deh. Apaan tuh? Naon ki? Binyai sia teh harus ka kebon aing. Alah. Alah, dia udah kaki-kaki aduh. Jauh euy. Binyai lagi. Salam dari Binyai. Aduh, nyeri mah euy. Iya. Anak buta teh lah. Ngulan bok jauh mah keun cau aing waduh. Moal saya ingat naon aing bok jauh teh tuh. Wah. Cobaan sih ya. Woi. Woi. Aduh, nyeri euy. Aduh. Astagfirullahaladzim. Naon lah. Hayu udah gerang ngadon kikituan raneulan gebog jauh sarwana ayo udah. Oh hayu lah. Ngadon neulan. Naon gitu nya. Cing cobaan aya naon sih. Aw. Ini nyeri aing ah. Deui. Woi. Alah. Aduh. Sarwana sia teh. Alah. Udah sia teh ngadon gituan, mohon pamun. Udah teh nya. Nah, ngadon sarua na neungelan gebog cau. Nepek ka kieu na aing mah. Ih, sia teh lipat. Alah nyeri leulejang. Aya wong edan semaris cepot jawala. Lain titah budak buta ngadon cara ricik di dieu. Alah, muntar dicari cing dari kieu kan naon. Ih, sia. Tilu. Nah, tedung-nungan teh anak buah nasi Gatot Kaca teh ngadon ngiluan. Nah, uduh. Iya, gitu binyai teh. Cobaan binyai teh sia. Salam dari Binyai gitu. Tilu. Woi, kan. Naon pot? Kakak sarwana dirinya dengelan. Ngaruksa kebon awi teh kebog jauh awi kan. Nah maneh teh budak buta, agane teh kebon awi. Budak heula pot. Be nepi ka kitu na aing mah. Dunungan eta buat kang ngaruksa kebog jauh korban TikTok. Waduh. Kade kasadayana ulah gaul teh ulah keterlaluan lah, jangan keterlaluan pergaulan sampai ngerusak lingkungan, karena lingkungan itu harus dijaga bukan dirusak ya. Kacau lah zaman sekarang. Aduh. Penasaran deh. Alah, daun mang. Binyai sia teh ngerusak kebon aing sia teh. Ini sia. Olah kabur. Jedah lah. Guys, welcome back to my channel bersama Mr. Encim terkece terbadai channel terburik se-Indonesia. Yuk, cap.
Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Jangan lupa di share sebanyak-banyaknya, oke? Info lebih lengkap untuk Kidalang cek deskripsinya guys. Oke, sekian, terima kasih.